Masjidil Haram dugi ka Masjidil Aqsa. Bain nama Nabi sallallahu alaihi wasallam, bain nama dina waktu nasaan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hijri indal bait. Eta tetap dina sanggireun Baitullah. Jadi dina satu acan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berangkat Isra jeung Mi'raj, harita Nabi Muhammad ayana di pinggir Baitullah. Muddajian bari sarenya ngigir. Nah, cek urang mah Nabi Muhammad keur nyari ka gigir, tapi nyaharep ka kanan biasa mah kitu, nyaharep ka. Baina rijlaini id atahu Jibril. Nah, di antara di aping kedua lalaki, nah id dina waktu harita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya di pinggir Baitullah, ata datang hukaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saha Jibril wa Mikailun jeung Mikail. Di saat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keur bobo di pinggir Baitullah, dirinya datang dua malaikat, malaikat Jibril jeung malaikat Mikail. Wa ma'ahuma jeung eta tetep tina antarana itu Jibril jeung Mikail malakun akhara ari aya malaikat anu sejen. Nah, di antara malaikat Jibril jeung Mikail dirinya aya malaikat anu sanes anu ngajajapkeun atawa anu ngajemput kana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahtamaluhu hatta ja'a bihi zamjama. Jadinya Nabi dibawa kedua malaikat, malaikat Jibril jeung Mikail jeung malaikat anu sanes sehingga dugi ka pinggir cai Jam-jam. Ieu sejarahna ieu. Ieu can berangkat encan Isra. Kakak di bawah heula dibersih heula. Fastalqau ala dohri batawalahu minhum Jibril wa fi riwayatin. Nah, di sanggeusna Nabi Muhammad dibawa ke Baitullah sampai ke sumur Jam-jam. Ieu sejarah sumur Jam-jam dipake cai minum, dipake cai jimat ku jelema teh sejarahna ieu. Selain tina zaman Nabi Ibrahim tadi ke zaman Nabi Muhammad deui disampurnakeun dina sejarahna. Nabi Muhammad diri ditangkarakeun lawan bahasa urang nama terus eta dibelek dina ganggerongna ieu. Leher, naon sih? Ieu kosong ieu dina urang. Ia dibelek ku malaikat Jibril jeung Mikail sampai ke handap bujal. Ya dibuka ke dibelek, dioperasi bahasa kuarim. Wa fi riwayatin puri jasaku bayati fanazal Jibril tadi na hiji kisah mah dina hiji riwayat mah eta malaikat Jibril jeung Mikail datangna di saat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya di rompokna, dirinya dibukakeun sakpul baiti, artinya lalangit imah kuring dibukakeun ku dua malaikat, tapi tidak kurang kuat keterangan eta. Bakara anu dianggo ceritana Nabi ayana harita di pinggir Baitullah. Pasyaka min sugratin nahri ila asfali batni tuluy eta malaikat Jibril teh meulah atawa ngoperasi atawa ngablek. Bahasa nu sopan lah. Min sugratin nahri tina lak-lakana Nabi ila asfali batnihi nepi ka handap patuanganna Nabi dia cukup meuki dieu dibelek sampai ka handap pusar. Sumaqala Jibril Mikail itne bitasin min ma'i zamzama. Sanggeus eta dipelek dadana Nabi, ieu sejarah can Isra ieu. Aku nama Isra Mi'raj dan Isra. Ieu mah naon ngaranna dengan memperingati Isra dan Mi'raj. Eta ngaji tajwid. Lamun aya ro make jabar ngaranna tafhim ro wajib dibaca kandel dibacana ro. Lamun ri dibaca tarkik, ro wajib dibaca ipis. Jadi ulah ditulis ieu awas bisa jadi panitia ke jamaah teh dieu. Dengan naon ngaranna memeriahkan Isra dan Mi'raj. Isra. Sebab eta ro-na make jabar. Isra Mi'raj. Lain Mi'raj. Ro-na make jabar. Kan berhubung biasa dipakai di orang mah Isra Mi'raj. Kuduna Mi'raj bacaan.
naon kana ubah kana arti tuh ngarubah kana arti mah tangan lamun kapanggih ku jalma ahli tafsir ahli tajwid atuh disalahkeun emang salah ieu kudu nama Isra Mi'raj ro setiap lamun aya ro make jabar hukumna tafhim wajib dibaca kandel lamun ro make j karena naon tarkik wajib dibaca ipis kan kudu nyaho kadi ngaji mah buang wa sebutna wa bainal safaten tegasna kaluar antara bibir dua waw jadi waw bisa dikadinya lah kumaha lamun keur ngadong teu dibaca tuh teu naon teu kudu pasehat bisa pasiksak mungkin santos Nabi Muhammad dibelah nah ini leher iya jadi kena ceklokan kosong dibelah sampai ila asfalibat nih nepi ka handap patuang pas sanepeun bujang faqala Jibril tulul nyarios eta Jibril limika ka malaikat Mikail iti kudu ngadatangkeun anjeun ni cakuring bitostin kana wawadahan min ma'i zamzam tina cai zamzam hoi malaikat Mikail lamun bahasa urang nama tapi lawan bahasa keren hoi bro sini itu kan bahasa biasa dialek anu dipake sama poe woi Mikail ka dieu naon bril bawakeun kuring kana wawadahan anu eusina eta cai ngan caina ti cai zamzam jeung naon fungsina eta malaikat Jibril nyitah kana Mikail kaema athuru qalbahu wa asraha sadrahu tah tujuanana malaikat Jibril nyitah ka Mikail nyokot cai tina cai jam-jam tujuanana kanggo ngabersihan kana hatena Nabi Muhammad sallallahu wa asraha sadrahu jeung ngajembarkeun kana hatena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teh sejarahna jembarkeun lamun urang kumaha lah lamun urang aya bahasa ti dieu di belah dadana bersihan kalbu urang lobakeun mandi kifarat gitu nah bersihan jasad urang salat sunah wudu salat sunah taubat salat sunah haj aja dibersihan ku eta doang urang mah pastah roja kolbau pagos salahu salah sebaratin tuluy malaikat Jibril sanggeus ngitah kana Mikail dirinya malaikat Jibril ngaluarkeun qalbahu kana qalbuna kana hatena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pagos salallahu salah sebaratin tuluy saenggeus dikaluarkeun ieu hatena dibersihani kalbu Nabi Muhammad ku cai jam-jam dibersihan ku malaikat Jibril jeung malaikat Mikail jeung aya malaikat anu sanes Allahu rabbinya wa nazama kana bihi min azain tuluy sanggeus eta Nabi Muhammad dibersihan kalbuna dirinya dipikeun kokotor-kokotor hatena ku malaikat teh kokotor-kokotor naon kokotor anu aya dina jero kalbu sifat sombong ujub ria takabur jeung lain sajabana masyaallah encan nya sejarah Isra berangkat mah encan ieu karena mini tirek berangkat tahun sekarang di antara perkara anu wajib diyakinkeun nyaeta Isra jeung Mi'raj. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kumargi Isra jeung Mi'raj mangrupikeun akidah sam'iyat, sedangkan jalma anu teu percaya kana akidah sam'iyat hukumna kafir. Wah, aing mah teu percaya Nabi Muhammad Isra Mi'raj. Karena cek siji sejarah eta Siti Aisyah lamun cek bahasa urang mah keur sare nyangigir Nabi Muhammad berangkat Isra Mi'raj sampai Siti Aisyah nangkarak deui Nabi Muhammad saya di tempat deui sakumaha eta sakolepatna nembus langit 7 lapis langit 7 lapis bumi langit kahiji aya mun aya Nabi Adam nagil aya sampai ka 24 nabi aya kabeh eta di antara langit kahiji kadua katilu sampai ka langit ka 7 Nabi Adam aya langit ka sabaraha Nabi aya insyaallah
Namun tahun kamari rajin ngabaca mah buku ini ya. Buku sejarah Isra Mi'raj sedang nerjemahkeun ya. Sedang nerjemahkeun aya hadisna, aya keterangan kitabna, aya keterangan Al-Qur'anna. Ting di mana bae nu aslina ieu? Namun untuk kami sorangan paling beak 5.000. Namun dibaca ieu bisana seumur bisa diajarkeun ka batur, tinggal bacana. Tinggal magahanana, tinggal baca, jeung magahan anak, jeung magahan pamajikan, jeung magahan kolot gitu. Supaya naon? Supaya nyaho kana maknana Isra jeung Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eta sakorepat Isra jeung Mi'raj lah dina bulan Rajab ieu. Araya kene meureun ieu ge tadi fotokopi deui. Aya beres kurinyuh teh beres satahun teh teu buka. Namun teu kurinyuh teh bere-bere, namun teu teu bere-bere biasana ge. Biasa untuk dibuka-buka mah lecak teh di mana buah pohon neundeuna ti nyaho pake bungkus kacang bener kita bieu teh nyaho ieu ngaranna anjeun aslinya ka mana mah tentang ieu tilare panggil. Jadi dina kitab ieu terjemahan ieu salinan ieu misalnya Isra Mi'raj eta ti mimiti memehna Rasul berangkat sampai ka beres sampai ka tembus langit ke-7 sampai Nabi Muhammad turun di ka alam dunia berdasarkan keterangan-keterangan kitab Quran hadis raya-rayana. Jadi bisa jangan menanya eta paling mah teu percaya cenah Nabi Isra jeung Mi'raj birakuatan tembus langit ke-7 lamun urusan akidah samiyat cukup didengarkan dan diyakini ulah sampai aya akal anu ikut campur. Piraku yuh boleh kapal tenebus kadinya ulah disarwakeun lamun geus aya ridho Allah mah ulahkeun kana langit najan ka jero neraka ge duang dina sejarah Isra Mi'raj Nabi asup ka neraka jahanam neuleun umat-umatna teu karat sapanas doang na malaikat Malik penjaga neraka malaikat Malik kan dina sakabeh malaikat anu 10 tugasna masing-masing anu tugasna paling berat eta malaikat Malik ngajaga pintu neraka. Berungut bae eta. Gitu. Ngadeuleun nongol patut jejak barangkeun ke neraka. Nongol cakali barangkeun gitu. Eta tugas malaikat Malik. Anu urang mudah-mudahan ulah panggil jeung malaikat Malik mah. Langsung urang panggil jeung malaikat Ridwan bae. Amin ya robbal. Oke, itu pancuk rasul sing sajal anu diuk dina majelis tempat pengajian, ngadengekeun pengajian, ngagungkeun kana kalimat-kalimat Allah, ngagungkeun kana syiar-syiar Allah, untuk syafian lahu yaumal qiyam. Cuk rasul bakal babarengan jeung kuring engke di surga. Amin ya robbal alamin. Ngadi nu ngajina ngurangan di mobil eueuh. Petaris. Dan mereka cukup kita. Teh Eta sejarah Isra Mi'raj. Mana baca ki? Ayo kita coba dulu. Wahtalafa ilai Mikail bisalistasati min mai zamzam suma'ata bitasti min zahabin mumtalin hikmatan wa imanan fa'afragahu fi sadri tuluy dina sabda malaikat Jibril jeung Mikail ngaluarkeun kana qalbuna Rasul di kumbah bersih tu cai jam-jam dirinya malaikat Mikail mawa deui kana wawadahan anu wadah eta tina emas. Naon eusina mumtalain hikmatan wa imanan fa'afragahu fi sadri anu wawadahan anu tina emas eta eusina kaimanan hikmah saenggeus eta kaimanan jeung hikmah dina wadah eta diasupkeun fa'afragahu fi sadrihi tuluy ditaburkeun kana dadana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibersihan ku malaikat sanes dibelek dikumbah dibersihan saenggeus bersih qalbun Nabi mah dieusian ku kaimanan dieusian ku hikmah eta ilmu anuman
Wa malaun jeung wadah anu sajen hilman ku sifat hilim, wa ilman jeung kailmuan, wa yakinan jeung kayakinan, wa islaman jeung kaislaman. Suma atbaqahu fi khatmi baik kata baik tuluy dina sabada dipinuhan ku keimanan, ku hikmah dina qalbu nabi wa malaun hilmanan malahe qalbu nabi dipinuhan deui ku sifat hilim. Sifat hilim eta lamun bahasa urang nama hade kapapada kanu sahandapeun ngahargaan, kanu saluhureun ngahargaan ngahormat. Jadi henteu pandang bulu Rasul mah rek ulin jeung macem jelma kumaha ge tetep sifatna hilim. Untung ngabedaku dia mah jama miskin ulah ulin jeung aing lain. Kan rata-rata kitu di urang mah. Karena gableng saeutik bae hirup. Rada melek bae saeutik laju bae ka jelema. Kakarak melek saeutik umpamana sugih saeutik karek dibere katitipan rezeki ka Allah saeutik laju bae zalim jeung kaniaya ka jalma nu teu boga. Nauzubillah min. Eta lah ulah sampai kitu. Rasul geus ngajarkeun, malaikat geus ngabejakeun. Dina kitab geus dituliskeun ku para alimin ulama bahwa Rasul eta sifatna hilim, handap asor, sang bisa ngasuh jeung bergaul jeung sahabae. Sanajan jeung kata Yahudi atawa Nasrani. Teu masalah bagi Rasul. Menjek bahasa orang teh mandek ulin jeung macam jelma kumaha rek jalma nu masakat terus sugi sarua bae bagi Rasul mah. Karena naon? Dina kalbu Rasul hanya anu aya hanya Allah doang. Masyaallah. Wa ilman jeung Rasul dina qalbuna dipinuhan ku kailmuan. Masyaallah. Wa yakinan jeung dipinuhan ku kayakinan. Ada orang hati orang dipinuhana ku naon? Dipinuhana ku hal-hal anu nyieun kana hulu. Mengemok deh, lain moal. Mikiran naon? Mikiran haliah-haliah perkara-perkara dunia anu eta kabeh tipuan ngarusak kana hati urang. Makana cek ulama ahli tasawuf dunia eta aya dina genggaman urang. Qalbu jeung Allah. Tempatkeun Allah dina kalbu urang. Artina bersihkeun hate urang khusus pikeun sifat-sifat anu hade. Urusan dunia teu naleungeun bae. Sabab lamun urusan dunia kurang diteundeun dina akal berat mikiranana. Lamun urusan dunia kurang diteundeun kana hate mantak batin begang kana awak sugih henteu masakatnya. Kuduna kumaha? Pentakeun ku doa, jemput ku usaha, angkat leungeun ka dieu pake ngadoa. Jadi sariah dunia mah ulah di pikiran sebab geus dijamin ku Allah masalah rezeki mah pasti setiap anu bernyawa, anu kumarayap di muka bumi pasti direzekian ku Allah, pasti dimilikan ku Gusti. Karik-karik selangna karik-karik urang mentana kunaon ieu rezeki urang seret bae introspeksi diri bisi aya harta batur nu kadahar ku urang bisi urang aya ucapan goreng ka batur eta nu mantak ngahalangan ilmu eta sifat hilim kasa sama sarua bae dieu mah ari kana sifat hilim kieu mah atuh ku Rasul dicontohan Isra dan Mi'raj kieu tentang hilim, tentang keilmu, tentang keyakinan. Ieu mah pikeun sakabeh jelema. Rek nu miskin, rek nu kaya, rek nu pinter, rek nu bodoh, rek ustad, rek kiai, rek guru tetep bae kudu ngabogaan sifat hilim hade kasasam. Masyaallah. Suma atbaqahu suma khatama baina katafai bi khatimin nubuwati suma atabil buraki. Santos Nabi Muhammad
dikeluarkan hatena, dikumbah, dibersihan, diisian ku keimanan, diisian ku hikmah, diisian ku hilib, diisian ku keilmuan, diisian ku keyakinan, diisian ku keislaman, tak beres dirapatkeun deui. Ngan teu aya bekas, teu aya cedak. Cenah Nabi Muhammad dina sejarah kitab Dardir pernah dibelek ku malaikat. Coba dulu aya tapak jahitanna, wah, Allah sanu ngajahitna baheula mau jahitan. Jadi eta mah dioperasikan tanpa jahit. Bisa bagi Allah mah teu aya anu teu mungkin, kabeh mungkin. Santos kitu eta sumaat baqau bae khatama baina kata baituluy. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dicap kanabian dina antara dua walikatna. Nah, di antara walikat dia, tengah-tengahna aya cap kanabian. Jadi sejarah anu gambarna segitiga kitu tah. Dua gambar kerucut teh nya. Dua gambar naon lamun ditarik ku segitiga biru cenah. Yang kitu tah gambarna. Gitu dina sababaraha keterangan duang kitu tah cap kanabiana bahwa nabi eta khatamin nabiyina panungtungan dina pirang-pirang para nabi. Jadi teu aya deui sanggeus Nabi Muhammad dicap didinya teu aya deui nabi angin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awas ya bisa ngaku-ngaku nabi. Kuari makan tren ieu. Ngaku-ngaku nabi baru. Aya ngakuna menang wahyuna ditangkal huni. Ulah geus khatamin nabiyina anu jadi panungtungan pirang-pirang para nabi. Allah deui nabi salian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhir zaman. Masawadilah Nabi Muhammad do hiji. Eta akhir zaman. Summa atabil buroki musarrajan terus melajiman wa huwa zabatun abiyadun tawilun fawqal himar dunal bigol. Jadi keyakinan anu nyandak kebahagiaan jeung kemuliaan. Kamu kahiji keneh. Bismillahirrahmanirrahim. Keyakinan anu nyandak kebahagiaan sareng kemuliaan. Di antara perkara anu wajib diyakinkan nyata Isra sareng Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kumargi Isra sareng Mi'raj mangrupikeun akidah sam'iyat, sedangkan jalma anu teu percaya kana akidah sam'iyat hukumna kafir. Isra sareng Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baca tilu lah. Dina ayat lah. Dina di mana lah? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram. Wassalatu wassalamu ala sayyidinal anam wa ala alihi wa sahbihi dawil jiddi wal kirami amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsal ladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. An Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam su'ilu ayul amali su'ila ayul amali afdalu faqala imanu billahi wa rasulihi qila summa madza qala al jihadu fi sabilillahi qila summa madza faqala hijju mabrurun. Sadaya puji disanggakeun kagat Allah anu maha suci anu parantos ngajalankeun atawa ngaisrokeun hambana ti kawit al masjidil haram dugi ka masjidil aqsa anu berkahan sakurelingna anu hikmahna di Isra sareng dimi'rajkeun pikeun ningalikeun tanda-tanda atawa ayat-ayat kekuasaan Allah. Rahmat sareng salam sejahtera mugia dilimpahkeun ka junjungan alam anu janten sayyid makhluk anu kantos dugi kana hiji tempat anu sadaya makhluk kekuatan pikeun nyorangna atawa nambahna kajabi mantena rupina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitu deui mugia rahmat sareng salam dilimpahkeun ka sadaya para sahabat sareng sadaya keluargina anu ngagaduhan kasumangetan sareng kamuliaan anu mudah-mudahan rahmat dugi ka urang sadayana. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram
ila wassalatu wassalamu ala sayyidil anam wa ala ali washabi dawil jiddi wal kiram. Ya surat Bani Israil. Dalam bulan Rajab ini rame ya, pasti jadi ayat gacon ya. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Subhana maha suci Allah. Saat anu geus ngaberjalankeun. Ngaisrokeun Isra. Hambana ti mimiti Masjidil Haram dugi ka Masjidil Aqsa anu diberkahan sakurilingna. Tujuanana hikmahna naon tujuanana supaya ningalikeun kana tanda-tanda kakawasaan Allah. Kan eta timimiti berangkatna Rasul di Masjidil Haram dugi ka Masjidil Aqsa aya sababaraha gogodaan anu ngaganggu, aya sabaraha papanggihan Nabi Muhammad jeung iblis jeung jin jeung ifrit jeung lain sabangsana. Oke, di Masjidil Aqsa naik eta ka Sidratul Muntaha, Rabbul Pustawan disabkan itulah kaluhur. Naon Rabbul Pustahawan? Agok pan orang ngajelaskeun akhirnya alam malakut, alam lahut, malakut, jabarut, nasuk kana itu kaluhur lah geus kitu lah. Langkeuna ke tapi terangkeuna harus akhir tama terangkeuna ge. Tujuan anak Allah ngaisrokeun jeung ngami'rajkeun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunjuna pikeun ningalikeun kana sapalina kakawasaan Allah jeung teu aya deui makhluk anu sanggup pikeun Isra jeung Mi'raj kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suila ditaros Bidia an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suila ayil amal afdalu faqala imanu billahi wa rasulihi. Ari anu pang bagus-bagusna di saat Abi Hurairah nyaritakeun di dieu dina kitabna. Nyarios aya menaros kana Rasul suila faqala imanu billahi wa rasulihi. Anu pang bagus-bagusna amal kahadian naon ya Rasulullah faqala imanu billahi wa rasulihi, cukup iman ka Allah jeung ka rasulna. Sabada urang geus iman ka Allah yakin percaya kana ayana Allah Allah mimitina Allah tungtungna ayana Allah beda jeung sakabeh anu makhluk. Ayana Allah henteu butuh kana tempat, teu butuh kana nangtukeun. Ayana Allah henteu bing bilangan, ayana Allah kawasa, ayana Allah kersa, ayana Allah henteu butuh tempat, ayana Allah di luhur, Allah di handap, Allah di katuhu, Allah di kenca, Allah di jero, Allah di luar, Allah henteu nempel, jeung Allah henteu papisah. Asal katana mah jiapna ngan genep, hareup buri luhur, handap katuhu kenca dina kitab tauhid mah 10. Allah di luar, Allah di jero. Henteu nempel, henteu papisah, makana haram mengucapkeun atawa nanyakeun di mana ayana Allah. Karena lamun Allah butuh kana tempat, pasti butuh kanu nangtukeun. Sedangkan hukumna mustahil. Awas tentang keimanan. Udah kuat keyakinan dia mana ayat Allah ayat segitu we cukup. Allah ieu mah Allah aya di luhur murtad eta teh dosa gede. Komo dina hate ngayakinkeun Allah ucang-ucangan dina aras teu bisa. Gitu. Allah mah teu sarupa, teu sarua jeung sakabeh makhluk moal anu nyarupaan laisa kamislihi syai'un perkara naon bae moal aya anu bisa nyarupaan Allah. Wa rasulihi jeung salajengna ku amal-amalan anu afdal nu bagus eta ngimankeun kana utusan-utusan Allah anu 24 nabi teh 25 nabi jeung rasul. Adam, Idris, Nuh, Hud,
ini nyaki-aki itu berisaun. Wah, dari sinetron tamat sampai 50 episode sampai 350 episode. Hari Nabi 20 nama Nabi jeung Rasul teu katau dosa hukumna. Ari kana bintang film banyak ho. Eta saha? Eta masih Al-Basia. Isaha Andin. Dia ini. Ayo ditanya, malaikat anu wajib dikanyakeun sabaraha? Teu nyaho. Nabi jeung Rasul anu teu nyaho. Ari nyahona naon? Sinetron. Waduh. Nah, eta ulah sampe gitu. Panjek Rasul anu pang bagus-bagusna pagawean, pang abdol-abdolna amal eta iman ka Allah jeung iman ka Rasulullah. Tuluy dina sabada urang geus yakinkeun ka Allah jeung ka Rasulullah, sumamada qala al jihadu fi sabilillah, eta perang di jalan Allah atawa merjuangkeun syiar-syiar. Awas ya jihad ti dieu ngebom jelema lain. Jihad ti dieu memperjuangkeun agama-agama Allah. Syiar-syiar Allah, pesantren dijaga, digedekeun, disebarkan ajaran-ajaran Allah na syiar ngagungkeun karena kalimat-kalimat Allah. Madrasah sekolah agama lah syiar-syiar bae lah. Jihad fisabilillah. Naon lah jihad fisabilillah mah ngajak jelema keur poek diajak anu caang, jelema diajak ngaji atau jihad sarua bae ge. Kasupana fisabilillah, kasub di jalan Allah. Masya Allah. Sumamada tuluy naon deui sanggeus urang jihad di jalan Allah. Faqala hijru mabrur, eta naik haji, hajina anu mabrur, anu ditampi atau dikabul ku Gusti Allah. Duang kumaha ciri-ciri haji mabrur? Lamun geus balik munggah haji eta jelema kalakuan bener dina sagala-galana. Iya banges balik naik haji tapi masih kena ngarentenirkan duit sarua bae haji pekok. Nges balik naik haji 10 kali naik hajina tadi tetap teu daek keluarkeun zakat haji blow on. Naik haji 15 kali tapi masih goreng kene goreng sangka kata tanggana atawa tatanggana miskin kalaparan teu daek mere ngaranna haji kopet. Duang kumaha haji mabrur haji anu bener-bener dina ngalakonan ibadahna sesuai tatanan syariat ilmu fikihna jeung ilmuna dibawa kabeh tata cara makena sesuai jeung aturan-aturan anu geus ditetapkeun dina kitab-kitab menang para alimil ulama anu menang nyandak dina Al-Qur'an jeung Al-Hadis. Mimiti lempangna mudah-mudahan Bapak abdi jeung indung abdi ngasupkeun kana haji mabrur. Kita ngaji jelema tiap poe Jumat atawa tiap malam Jumatna dan cai teko dihareup imah. Naon teko diinum ku batur, maka jalma anu naik haji na ngarasakeun eta rasana cai. Bener gitu. Tapi kadang-kadang anu naik haji na antang nu di imahna teu mikir, unggal poe dibere cai putih bae atuh batur belanak teu hayang nginum. Sakali-kali dina teh cai susu, teh manis, teu di pinggirna kadaharan jeung rokokna. Insyaallah budak santri ngabring. Atuh lobana panjelema aja sok deunun teko teh ya dihareup imah. Tujuanna naon eta kan mislus sawabna lamun eta cai diinum ku batur eta nu naik haji da ngarasakeun seger na nginum eta. Makana biarna ale-ale jero teko di cai putih dibelanak batu nginumna ge. Rata-rata cenah aing meneuneun cai dari mah tilok beak meureun dia bacekeun di nu diteundeun atau dispenser pan belet gitu ngaranna. Kuduna kumaha? Atuh cai susu isuk ieu cai susu. Kan 40 poe eta kan. Isukan teh manis. Isukana deui jas jus, isukana deui jus, isukana deui naon kana sop buah, isukana deui marjan. Insyaallah unggal poe eta ngantri jelema. Tah kitu sedekah mah. Dia sedekah cai putih ngebuadak di balong batur nginum. Menit-menit teuy. Gitu. Nah lamun urang hayang jadi hayang
jadi haji mabrur syarat nomor kahiji ulah naik hajina menang nyogok kudu nama 2025 kulantaran nyogok jadi berangkat na tahun 2020 moal diterima ku Allah sebab naon hukumna antara nyuap dan menyuap mutlak diharamkeun ku Imam Nawawi Tanahara dina kitab Kitabut Tauhid. Ayo loba haji sogokan maka ciri pecina dengdek lamun balik haji loba kan diurang haji sogokan kedah nama cenah kapel 2025 kabagian kan ainu maut cenah kamari terus nyogok cenah hayang maju korsina Masya Allah ayatana kausat abdi mananya karena kiai lain bentuk nya mangga asal anu tanggung jawab dunia akhir terus bakal jamaah tidak mang daftar baik kayaknya Allah nges manggil mah tuh kudu disogok-sogok kurang sebab naon malaikat mah bisa disogok anu bisa disogok aja mah geblek doang urusan ibadah di duit kan geblek kita ngaran terus orang nges nabung menabung main naik haji abdi ge nabung sabaraha tahun menabung tapi nyoba nabung dari mana boa usah naik haji aku lah mau cek Allah baik nyariat geus kadoa eukeur cek Allah berangkat tuh berangkat pan pausa pas teu daftar kan aing mah kelas mahal asupna bisa diajak ku menteri bisa diajak ku presiden kan bisa mah eta mah sebenarnya presiden ngadeng atuh eta pemerintah ulah mau coba segablek bae pejabat teu diajakan coba sugih bae menteri bae diajak kiai-kiai jeung usah-usah di kampung ajak naik haji ku presiden itu iman menang DPR deui menang menteri deui dari apa coba gablek dah bosan dari Arab umroh teh coba kiai di kampung kita berangkat haji umroh itu rada sedang bae awas sih kalau menjabati dia naik haji dah ulah menang nyogok kadang lagi ge mudah-mudahan urang kabehan bisa jarah ka Mekah amin ya robbal amin eta cara ulah nyogok ciri baik Arabna lamun eta ibu hajina paket jiwa deng awas Pak Hajina deng, ini kan baik cara jiwa kan jelema. Oh lah eta mah. Sebab naon naik haji eta lain urang balik ti Arab sok suci lain. Tapi amalkeun amaliyah sakebel urang naik haji salat sunnahna dilobakeun. Gitu. Ya bang adanya jamaah haji dah ke Arab mau rok pernah loba datang itu dagang rok sampurami lah karena 100.000 muka kios jadi itu pengen jangan dikirim nanti di barang lagi lah lain ya mah ibadah bari dagang naudzubillah min dzalik lamun nek maburna eta ka Arab niat ibadah geus bersihan eta ibadah niatna ulah niat barang bawah hayang barang dijual itu ngaranna niatna lain niat naik haji niat dan Ustaz ibadah sampingan geus ulah ngomong ka ditu niat ibadah bener-bener ulah segala mawa tek-tek bagian dijual ulah awas inget kan ya bisi aya nu nyogok di hajina kaciri deng bukan apa ciri ciri-ciri haji mabrur dong kumaha ciri-ciri haji mabrur lamun jelema geus balik naik haji kalakuanna berubah akhlakna berubah sagala-galana berubah menuju kana kebaikan eta cirina ya mah geus balik haji teler kene balik naik haji ngadu kotok kene balik naik haji gapleh kene dipakai di pecina kali kocok oh cenah tolol eta nu kitu mah loba kebuadeg make page disebut haji kene tapi masih kene main remi bari digantungan umroh 3 kali gapleh teureun unggal peuting haji 2 kali gapleh teureun naon gunana dari naik haji bebeakan duit ari kalau naik robah mah nek naonan bebeak duit umroh lamun kalakuan teu daek coba pugu urang leumpang ka ditu eta supaya bercermin di tanah kelahiran Rasul supaya orang lebih giat dina ibadah supaya orang lebih taat ke Allah jeung ka Rasul Rasulullah. Hari balik haji, yang balik umroh, gimana balik umroh pulang dari umrah dari sana? Menurut saya mah biasa-biasa aja, karena saya sudah beberapa kali ke sana. Tolong aja lemah. Di setiap langkah detik waktu di Arab itu tinggal aku. Oh Jabal Nur taki, Bagelana Rasul ki, Nabi Adam gitu sejarah. Lenyapkan kana hati supaya memperkuat keimanan. Masya Allah. Ya,
lawan boga ditu berangkat kitu kabehannya. Teu ieu tah aya nu ngaberangkatkeun ieu jamaah kabeh umroh cenah mana kadani? Badani. Cek Abah Dani cenah Pak Ustad ieu cenah lamun cair. Ah jangekeun ieu ngomongna ge. Tuh Badani hirup kene saksi Abahnya. Cek Abah Dani Pak Ustad cenah ge lamun cair. Ieu kabeh jamaah ieu rek umrohkeun. Amin ya robbal. Abah dari hirup kayak tuh lamun cair. Itu jangan cair lah, tinggal cair mancur, cairon. Ustaz minta doa cenah mudah-mudahan cair insyaallah malam ini. Amin didoakeun kumaha. Lain jalan depan umroh mah dicatat mah cenah jamaah sadayana sabaraha orang berangkat. Urang nyewa helikopter di dieunya. Masa cair, amin, didoakan. Geus 2 tahun tuh cair. Pang merasa aing mangpet deui hidup cair. Payah tuh badan itu. Bisnis jual beli makhluk halus. Tuyul second telaku mulu receh bae. Neka jual jin nu newak meureun. Geus bah moal cair tah bah badannya. Ieu geus 2020 je badane. Awas tah badan tah. Moal boga watok bolong-bolong acan badan ieu kituan mah. Masyaallah. Kamis atoh jeung Abah nih, Pak Ustad dibelikan Fortuner, Abah nih neuk mah 3 tingkat. Untung tedan mereka dani teh masyaallah. Lamun Abah nih mikir sampai kaedan mikir nambah lu mah gede awak nang ge. Dikepes-kepes geus bagian nama. Allah karim. Nah, budak santri umroh kabeh ya budak santri. Kada mikir budak santri umroh di Mekah lagan ya budak ditu sih. Ya, ada bakiak budak Arab dipalingan guna lagi. Insyaallah kayak orang kabehan jadi haji mabrur jeung berangkat naik haji kalawan aya minikah di mana bae jalanna. Duka eta mah haji, duka Allah insyaallah berbaik sangka bae ka Allah, menta bae ka Allah. Waktu jeung tempatna eta mah kumaha Allah bae geus. Cukup urang ngadoa jeung menta dina teh hayang ka ditu. Insyaallah moal lami deui. Geus ulah diwan cair eta mah badani ulah geus. Anu ame ganti. Mubeng kan dulu, datang deui. Teh posat cenah doangna bade seureun badani ngomongna. Doang tere cair cenah. Waduh. Aju mah ih ceria jamaah orang diumroh pun kabeh jalobaan mah. Aki 200 mah. Teuing jeung posat cenah. Kerasa orang 13 juta bae 15 juta kali 300 jelema sabatari liu nya teh duit. Boom. Rada mikir ada urang. Dua orang nginjem mobil truk mau duitna ge eta mah. Nah, jadi sekolah tah mah. Ngahayal tamang ngahayal. Ulah. Tapi jamal naik haji bener aja datang-datangnya. Balik bisa karep bisa balik deui itu nyelap bener. Nya bisa berangkat bisa balik balik nyelap itu di roda kapal. Ulah tambah ulah. Stop. Lan. Harus up. Baulah kuana mah. Stop. Atuh asalna aja tah jamun datang itu geus beak sepatu, beak sendal, geus ngahutang ka dieu itu beak motor sugih henteu ming dijual motor pake belebeas, seubeuh beuteung. Terus up. Ulah bisnis samurai. Ulah. Jual beli batu cincin merah deuli mah ulah. Rantai babi, rantai bumi jenglot ulah. Mantak moal nyatu moal. Kumaha cenah mah? Aya cenah barang di anu breng kabehan. Patungan duit batu dinjem beak, dikepung ku batur boga hutang. Nah, geus ngaji bae nu benar, istighosa nu benar, salat nu benar, perilaku nu bener sehari-harina. Insyaallah Allah bakal ngarobah kana jalan hidup urang, Allah bakal ngarobah kana rezeki urang. Amin ya robbal alamin. Sabar bae hirup ieu. Ujung-ujungna paeh, anu sugih paeh, anu miskin paeh. Narikna malaikat Ijroil anu narik nyawa, anu nyabut nyawa eta henteu pilih kasih. Sugan kana sugih mah lalahuna punten. Haji, bade dipundut nyawa anu bisa kedik. Moal.
Sugan kada masa kamu tijak banget tadi kudodot. Wow. Oh, mulai kita mah. Terus ini sama paling kata bisa. Malaikat Israil nyabut nyawa karena makhluk-makhluk Allah eta sesuai amal kahirupanana. Eta sesuai dina kahirupan dana amal ibadahna. Sanajan jelema ieu masyarakat bangsa tapi taat ka Allah jeung ka Rasulna, teuinggalkeun kana ibadah-ibadah wajibna jeung ibadah sunnahna, maka jalma eta meunang pahalana ge juang jalma anu pungal peuting tahajud. Menang pahalana ge doang jalma sapoe-poena sakebel satahun-satahunna puasa bae sakitu tah pahalana. Jalma anu susah tapi sabar jeung taat bae ka Allah. Karena taat doang ka Allah tah jeung ka Rasulna. Jadi cicing mah doang karang kehajar ombak-ombak cicing mah terus berusaha terus ngadoa tah jalma anu kitu menang pahalana ge anu ieu pahalana 1000 tahun anu pahalana 1 tahun jalma peutingna ibadah sunnah teureun jeung puasana sapoe-poena puasa bae puasa sunnah teh pahala doang gitu ku sabarna doang teh karena bukan sifat sabar. Ya Allah, berilah hamba kesabaran ting dina status WA. Ya Allah, berilah hamba kelancaran, berilah hamba keberkahan ting kada postingan Facebook. Nulis deui ari geus milik wa moal ka mana Allah mah nyaho bae kana milik Allah mah nyaho kana hamba-hambana nu keur butuh ditulis dina status ditembal dong abdi pernah teh babaturan ari milik wa kamana alhamdulillah ya Allah ya rabbal alamin dibalas ku kula dia ceungeu malaikat mah teu HP Android. Nah jadi dia ngomong alhamdulillah ku moal kadenge moal nyaho ta malaikat bledu dia mah nah dia babatur ge dia postingan abdi siaran ge eta babatur teh sata karana ya boleh teh itu mendus pengen mesti status alhamdulillahirabbil alamin ya Allah terima kasih atas rezekinya dia nyen pusing aing dibalesan ceungeu dia najan nulis kalimat doang kumaha dina Facebook malaikat mah teu gablek HP Android komo HP nu loba kamerana mah teu malaikat mah kumaha tak kasusah di posting-posting gitu kadeuleuk ku batur aurat eta semakin loba jalma nu maca kasusah urang makin dijabah doana ku Gusti. Ya Allah hirup di balangsak bae 1000 jelema maca balangsak ka jelema seumur umur. Ayo. Ucapan adalah ayo. Bo, ieu basir kidul. Ya Allah, masakat bae dibaca kabeh jelema 1000 jelema maca. Atuh jadi malaikat diaminkeun ku malaikat. Lah. Nu kumaha? Makana mustingna anu baik, baik. Itu baik. Ulah macem-macem. Hirup mah karena embe-embe nak ngajuru diposting telat dari amu. Mohon doanya ya, istri saya mau lahiran, tolong doanya dia suruh kadoakeun tepedieun amat dia presiden jenderal lain. Sahabat FB, mohon doanya ya, kambing saya mau ngejuru hati pagi. Asaing anak aing kadenge lagi. Katalah keimanan orang kuatkan cek Rasul anu pang abdol pagawean hiji iman ka Allah jeung iman ka Rasul Allah. Nomor saterusna naon deui ya Rasulullah cek sahabat teh ya perkara anu lebih abdol jihad fi sabilillah eta jihad fi sabilillah perang kemerangan di jalan Allah Ibnu Sabil teh ya tah dong budak santri Ibnu Sabil ngaranna tah keur aya di jalan Allah keur berjuang berang peuting hees disebor gitu masih dohor teu ngaji sebor seember sedep ge keur perang ngaranna ge keur perangan nafsu hayang ulin tapi aya bae nu ngeuleuyeung perangan anu tek-tek bage kelas geus kumaha santri mah kudu ngaranna ge santri kudu bisa sinna satrul aurah nutupan kana aurat tekna tarkul maksiat ninggalkeun pamaksiatan terus nuna nurul ilmi cahaya rona riyadul ilmi kampungna ilmu
santri. Karena budak santri mah hak menang zakat moal. Sedekah moal sebab ibnu sabir. Tiga nomor ready tenang we budak santri mah. 50.000 10.000 loba ada. Sebenarnya kamen ngitung dari ngitung. 20 nih gua nih. Hah? Ada apa dari gua? Itu dibilang dari doang. Allah tanya kau Allah dari los. Jadi Al-Qur'an parantos ngajelaskeun tentang Isra jeung Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu diunggulkeun dina surat Bani Israil. Baca ki. Bismillahirrahmanirrahim. Hiji Al-Qur'an parantos ngajelaskeun Isra sareng Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu diunggulkeun dina surat Bani Israil ayat 1. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Artosna wallahu a'lam bi muradih. Maha suci zat anu parantos ngajalankeun atawa ngisrokeun hambana dina waktos beuting di Masjidil Haram pikeun ningalikeun tanda-tanda kekuasaan Allah. Saestuna Allah eta zat anu maha nguping sareng maha ningali. Dua Al-Qur'an ngajelaskeun masalah Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina surat An-Najm ayat 13 sampai ayat 18. Walaqad ra'ahu nazalatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa idh yaghsha sidratima yughsha ma zaghal basaru wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Ataukah jeung saestuna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam parantos ningali Jibril dina rupi asli dina waktos anu sanes nyaeta dina Sidratul Muntaha di sagigireuna surga tempat tinggal Nabi sallallahu alaihi wasallam. Henteu kabalir sejarah mulai Isra. Sejarah mulai Isra. Kenapa? Tilu kitab Kisatul Mi'raj. Dina hiji waktos Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nuju di Hijir Ismail dicaketeun Baitullah mantena nuju ebognya gigir. Dihapit ku dua pamaget nyaeta Hamzah sareng Ja'far bin Abi Thalib. Dina kaayaan kitu sumping malaikat Jibril sareng Mikail disarengan ku malaikat Israfil. Teras sadayana nyandak ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kacaketeun cai Zamzam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditanggarakeun kalian diurus ku malaikat Jibril alaihi Saur sapali riwayat dibukakeun lalangitan bumi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidinya lungsur malaikat Jibril nyandak Nabi Muhammad. Malaikat Jibril ngabelah ti kawit pangkolak beung Nabi sallallahu alaihi wasallam dugi kahandakeun patuanganana. Nabi sallallahu alaihi wasallam dioperasi dua kali hiji dina nalika Nabi Muhammad yuswa 10 tahun nu kaduana waktos Nabi bade Isra sareng Mi'raj. Malaikat Jibril merentah ka Mikail supados ngadatangkeun sawadah cai Zamzam kanggo nyucikeun manah Rasulullah jeung ngalebarkeun dadana. Teras malaikat Jibril ngaluarkeun manah Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kalayan diteraskeun ku mumbah 3 kali kumbahan. Kokotor anu aya dina manahna dibersihkeun. Malaikat Mikail ngawangsulan ngubah anu dicicikeun tina 3 wadah cai Zamzam. Parantos rengsek ngubah teras malaikat Jibril nyandak wadah tina 6 anu dipinuhan ku kaimanan hikmah anu teras dicicikeun ka manahna Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ari anu disebut hikmah nyaeta ilmu anu rungrung kana makrifat ka Gusti Allah sarta bisa nembus kana manah ngabersihkeun nafsu nganyatakeun hak nyegah lalawananana hilim ilmu keyakinan sareng kaislaman. Parantos ngoperasi teras malaikat Jibril nutupkeun deui kana badana Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kalayan ngecap kanabian dina walikatna Kangjeng Nabi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disumpingan buruk anu makutna tina mutiara anu bodas. Kadalina tina yakut diserat antara kadalina buruk lafaz la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ari buruk nyaeta hiji sato anu rupina bodas. Jangkungna saluhureun himar sahandapun bigol. Nurunkeun jekerna dina nalika keur katog panamponan. Musikeun ceulina dina nalika keur naek ka gunung. Ngangkat suku arepna dina nalika keur nanjak, ngangkat suku tukangna dina nalika keur turun.
ngabogaan dua jangjang dina deketan pingpingna anu gunana pikeun ngagancangkeun kana perjalanan Isra Nabi sallallahu alaihi wasallam. Eta Buraq jejeretan bakat bunga. Malaikat Jibril negor ka eta Buraq bari ngantakeun curugna. Hei Buraq, naha teu era maneh pami Allah Subhanahu wa taala teu numpakeun ka maneh di antara makhluk anu pangmulyana mungguh Allah Subhanahu wa taala tibatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buraq ngarasa isin dugi kaluar kesam. Suparantos ditegor kitu mah Buraq cicing. Tidinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naik kana eta Buraq. Anu kantos para nabi sateu acan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunggang kana eta Buraq. Sa'id bin Musayyad sasauran anu sanesna sareng anu sanesna Buraq eta tunggangana Nabi Ibrahim alaihissalam waktu bade angkat ka Baitullah. Malaikat Jibril angkat nyandak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ti palih katuhunana. Malaikat Mikail ti palih kencaeun. Pendapat Ibnu Sa'din, malaikat Jibril anu nyekel kana Buraqna, malaikat Mikail anu nyekel ka dalina. Teras sadayana rangkat dugi ka hiji tempat anu seueur tangkal kormana. Bismillahirrahmanirrahim. Sejarah mulai Isra. Orang sancan ngedraskeun kana Isra, perjalanan mulai Isra tadi geus dibelek Nabi na geus dibersihan kucai jam-jam ku 3 kali ngumba kolbuna geus deusian ku hilim sing lain sajabana. Urang muka sejarah Isra ari ngaran Isra eta perjalanan Nabi di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa lailan minal Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa lailan bahasana berangkatna ti waktu peuting naharon lailan didinya. Berarti di saat Nabi Isra jeung Mi'raj eta berangkatna dina waktu peuting. Isra kabagi dua, hiji aya Isra cek lugoh, nomor cek dua nu kadua Isra cek istilah. Lamun Isra cek lugot kadar-kadar lempang ti peuting. Lempangna ibu-ibu ka dieu ka majelis ngaranna Isra. Atawa lempangna bapak-bapak timah ka dieu rek ngaji peuting ngaranna Isra ngan Isrona Isra cek lugoh. Lamun Isra cek istilah lempangna berangkatna Nabi tina waktu peuting ti Masjidil Haram dugi ka Masjidil Aqsa. Sanggeus Nabi Muhammad dugi ka Masjidil Aqsa engke dirinya aya papanggihan ti Masjidil Haram sampai ka Masjidil Aqsa aya sasababaraha papanggihan termasuk panggih jeung jin Ifrit. Loba ciri-ciri umat Nabi Muhammad di dieu. Nah, sanggeus Isra Mi'raj ari ngaran Mi'raj naikna Nabi di Masjidil Aqsa ka Sidratul Muntaha. Ngaran Mi'raj kabagi kana dua. Hiji aya Mi'raj cek lugoh, nomor kadua aya Mi'raj cek istilah. Ari Mi'raj cek lugot kadar-kadar naik. Ari Mi'raj cek istilah eta naikna Nabi di Masjidil Aqsa ka Sidratul Muntaha. Naik na bapak-bapak ti handap kana amben naik ka luhur ngaranna Mi'raj. Ngan Mi'raj na Mi'raj cok lugo. Lamun balik ka imah boga anak hees keneh bapana hayang kana indungna ditoel bae. Mak urang Mi'raj yuk. Nah, tiga ge lamun ngaji lamun salaki pamajikan ngaji. Wan lamun pamajikan teu daek ngaji salaki da ngaji balik ka imah. Mak Mi'raju. Naon ka kamu lain bae. Dia mah teu ngaji. Ari ngaran Mi'raj cek lugoh kadar-kadarna naik na bapak ka emak ngaranna Mi'raj kan Mi'raj cek lugoh naik na bapak-bapak ibu-ibu ti handap ka amen ranjang majlis ngaranna Mi'raj cek lugoh. Ari ngaran Mi'raj cek lugoh kadar-kadarna naik. Ala sake ngaranna Mi'raj sake naik san. Itu kan keren bahasana. Bade ka mana ari salaki gawe di mana? Ari pamaget abdi mah damelna Mi'raj tangkal dugan. Di mana damelna Mi'raj tangkal dugan? Eta naekan tangkal kalap. Geus kitu lah. Di mana damelna ieu pamaget abdi mah damelna Mi'raj Tower XL umpama. Gaga amat Mi'raj. Tah eta ngaranna Mi'raj cek
Lugoh kadar-kadar naik na kana motor atau naik kana mobil atau naik kana amben bangsa jenis naik ngaranna mi'raj ngan mi'rajna mi'rajak lugoh ari cek istilah berangkatna nabi ti Masjidil Aqsa ila sidratil muntaha nepi ka sidratul muntaha rop wastawan itulah alam lahut malakut jabarut nasut tunggu gitu tah suami rajeta terangkeun papanggihana ari oleh-oleh nabi namanya ho kabeh naon anu jadi oleh-oleh nabi sallallahu alaihi salat 5 waktu awalnya mah 50 waktu nganego naik turun Nabi Muhammad karena panggil cek Nabi Musa cek Nabi Musa Muhammad anak buah dia anak Muhammad hamba-hamba sorangan mah atau umat-umat sorangan mah mual kuat eta salat 50 waktu nah karena umat kuring bae nu jangkung gede teu kuat tuh atas salat 50 waktu mangadinya usul sampai ka meunang salat 5 waktu. Nah, urang ulah nyaritakeun salatna. Anu perlu ku urang dikaji perjalanan Nabi di Masjidil Haram sampai ke Masjidil Aqsa sababaraha panggihan ciri-ciri umat Nabi Muhammad akhir zaman aya kabeh didinya. Nabi Muhammad panggil jeung jelema nu keur kieu nu keur ngaguntingan leta panggil Nabi Muhammad panggil jelema nu keur ngahancurkeun huluna sorangan Nabi Muhammad panggil jeung jelema nu keur tandur poeta keneh panen aya di dieu sejarahna insyaallah urang panjang umur mah ke kurang kaos kabeh mudah-mudahan urang dibere panjang umur ku Allah dipasihan kesehatan ku Allah bisa ngalejengkeun kana sejarahna Isra jeung Mi'raj anu selama ieu urang teu nyaho naon nya Isra Mi'raj teu nyaho ngan nyaho bayaranna doang anu kelas 1 200 kelas 2 150 kelas 3 100 kelas 4 50 kelas 5 25.000 kelas genep 15.000 kelas 7 15.000 kelas 8 10.000 kelas 8 7.000 kelas 10 5.000 perak les ulah apal lesna doang ulah apas bayaran doang urang kudu apal kana sejarah karena naon urang ulah sampai poho sejarah Isra jeung Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya nambah kuat keimanan jeung kayakin urang ka Allah jeung makin taat urang ka Allah jeung ka Rasulna karena ialah itu kitabna kitab sejarah Isra Mi'raj risalah sejarah Isra jeung Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam insyaallah lengkap keterangan Quran hadisna jeung sanad-sanadna insyaallah dina keterangan kitab-kitab nage aya insyaallah imah geus absok mata kopi murah cuman 5.000 perak paling ketong kamu nih diberean ngewang atawa meuli 10.000 ieu bakal meuli kitab ge 10.000 doang mun di pasar eta bayar bae kitab ge cenah belad kumaha ieu keur ngarangna ieu teu cukup genep bulan ieu nu kieu bae ge gitu teu cukup genep bulanan sebab butuh keterangan Qur'ana butuh keterangan hadisna syarat kitab naon kakarak lah lengkap sampai ieu diajikeun kana tiap guru oh nya benar bagus makanya sampai ke leungit anu leungit mah terjemahan kasih satu saja terjemahan Tijan Daruri jeung terjemahan Nahu Sorop menang sorangan jadi menang aringkes tu aya leungit aslina fotokopiana leungit aslina teu aya pemana buah geus teu nyaho poana nya saya doang hiji karena ibu-ibu lamun anu boga di imah fotokopi bere tetanggana yo jeung buat kesel di imah pahala menang pahala sarua bae eta ge jihad pisabi pernah ibu lakar habis ceramah di BTN Bama Hilir iya motor kopi roboh itu bagi-bagikan terserah ada orang niat ikhlas mah dibaca jeung teu urusan maneh mana nu pasti suatu saat pasti anu maca tinggal anakna tinggal incuna teh sabar maca kayak gitu karena berbuat baik dengan cara apapun lakukanlah kebaikan itu dengan ikhlas insyaallah bismi sawabna bakal nempel kana urang bakal datang kana awak urang sorangan itulah pangaosan malam Senin ieu mudah-mudahan aya manfaatna khususna pikeun diri abdi umumna pikeun urang sadaya wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi